Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di samping tadi selempak ka kuping tapi teu kompak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mareme ngan buahna kesemek. Rame ngan jiga nu aramek. Bismillahil awwal qabla kullil awwal wal akhir ba'da kullil akhir. Huwal awwalu wal akhiru wadh-dhahiru wal batin. A'udzu billahi as-sami'il 'alim minasy syaithanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha yuhibbul ladzina yuqatiluna fi sabilihi saffa alladzina yuqatiluna fi sabilihi saffa ka'annahum bunyanum marsus. Al-ayah sadaqallahul azim. Pini sepuh para tokoh masyarakat, hadirin kaum muslimin wa muslimat tinu taat pikanu edan, sabab ieu nu hadir rupa-rupa ieu nu cager nu bageur nu lieur aya pasti alus kudu kabeh aya nu cager sing beki cager nu lieur sing jadi cager, kan itu manfaat pangajian teh. Alhamdulillah janji Kang Kusnadi monang SIM kuring genep bulan sakali gara-gara HP-na leungit di Malaysia. Nomor kuringna leungit jadi buntu, ari kuring rek nelepon gengsi gitu. Hai kamari SIM kuring nelepon deui meni cing pangangkatkeun tah ngahalangan eta tah kitu angka tuh pan jadi jelas. Alhamdulillah SIM kuring kamari silaturahmi nelepon sasi kamari teh meni anjeunna teh ngajenghok bari jiga nu bungah. Alhamdulillah ai cek itu akang teh leungit HP di Malaysia cek itu resepeun meureng Kang HP-na alus sing nu abdi mah alhamdulillah digolerkeun geus nyokot da goreng HP-na itu jadi silaturahmi nyambung deui langsung ajeuna nagih geus lila urang pada heran cek simuring mangga milari waktos alhamdulillah waktos ayeuna jadi teh meureun songgi deui ayeuna jarang wengi isuk kuring teh aya keneh di Indonesia teh nginjing wengi SIM kuring bade ka Kuningan bade ti Kuningan teras keras ka Cengkareng margi dinten enjing na esananya Salasa dinten Rebo enjing-enjing SIM kuring bade umroh piduana ti sadayana mudah-mudahan sing sehat balik di tanggal 24 tanggal 25 geus ngaji deui jadwal pika bulan Agustus tinggal sapoe deui nu kosong tanggal 21 jadi pengumuman bisa nu ngonang wayahna tanggal 21 wetah lamun erek bulan September maklum payu wae uing mah teuing kumaha da. Ibu bapak kaum muslimin wa muslimat SIM kuring ieu ceramah ieu dibere materi ieu ti duanana ti Kang Kusnadi jeung ti Kabag Kesra ieu. Kabag Kesrana kiai sakorep ti IAIN kabeh bareng tah. Kusabab kitu tadi mere ieu mere PR ka kuring. Pertanyaan Sayidina Umar ben maksiat naon geus digawe kumaraneh kan eta. Wassalam we. Eta teh kan kudu dijawab eta teh. Jadi bagian aing nu ngajawab teh kitu. Iya gitu enggak iya Kabag Kesra kudu mere duit gede ka urang ngiling kuna naon gitu sabab iya hebat iya jadi jujur rek ngaji teh tadina lain iya ngaji teh kabaksa we bete mikir aing kudu ngaji naon ngeres kurang judulan aing ngajina dina raga syukur nikmat bayat terbentuk rada reuas tadi ngadenge bayat teh sugan teh bayat tos sabab lain loba nu bebeatan tapi mah bayatna bayat singketan ternyata barisan kemaslahatan umat bener dah kudu ngamaslahat percuma dah masing ajengan jamrong oge alpiah kat nasi rajam uli tamu lepas ya keneh jeng ajengan sejen ma angerwe nupas ya ma dibenci Allah gitu nyak itu ari ilmu nyalametkan gitu dah loba ajengan barsiso ge wali cilaka tungtungna barsiso teko mo ajengan pada herang atuh. Jadi ulamun ajengan tong ngerasa sombong ku elmuna nu beunghar tong ngerasa sombong ku hartana nu bodo mah komo tong sombong palebah mana sombong keuneunana keur bodo goreng hirup deui.
Sabab kadang-kadang ya jelema nu boga ilmu kadang-kadang hese tepina ka Allah teh kasabab di kahalangan ku elmuna. Loba kiai santrina geus loba pasantrena gede. Gitu kan? Tapi kadang-kadang salatnya diakhirkeun, paneuri masuk ka masjidna oge ka piheulaan ku santrina. Santrina salat tahiyat salat qobliyah ajengana mah datangna teh geus rada lila we da menyebutna ge ah da can aing mah can wa kokomat. Santrina geus adan geus salat qobliyah ajengan mah modal keneh we di imahna. Paduli ting da can datang aing mah can wa kokomat. Pan eta teh geus kahalangan tetetepina ka pangeran. Datang ka masjid paneuri langsung ditakomat ka santrina, santrina ngalabati ajengana mah pan teu ngalabati da langsung kondo langsung salat fardu qobliyah nah teu pan eta geus keok teteh ku santri amalna teh gitu. Ya contoh leutik matak nung hengat nematak tetepi ka pangeran nu boga ilmu bisa ku ilmuna tetepi ilmu bisa nepikeun ka Allah tapi ilmu bisa ngahalangan tepi ka Allah lamun eta ilmu dijieun ka sombongan kitu nu beunghar sarua matak baiat kudu jadi pangeling-eling matak tadi syukur NU Persis Muhammadiyah ngahiji ganti eta mah ulah nyebut NU Persis Muhammadiyah NU Persis Muhammadiyah tak kitu kan sarua ya Muhammadiyah Persis NU kan beres itu. Jadi ke para Persis, bahula Persis mah terkenal pasok resep karena ngabebener batur teh gitu kan, ngabebener niat nama. Nah gitu kan model bid'ah hurafat. Alhamdulillah ini mah paradigma Persis hebat. Ketua PP Persis dengan ketua dewan dakwahnya termasuk Profesor Dr. Abdurrahman. Nah, alhamdulillah paradigma Persis sekarang berubah, yang dikedepankan adalah ukhuwah. Jadi persatuan yang dikedepankan. Sebab berarti baheula nyarek nu shalawat, anger we nu shalawat aya kitu kan jadi pan. Anu teu beuki, anu sok beuki shalawat tong sok nyorokan kana teu beuki mending ngahiji di beat siga kieu bener teu? Persis Muhammadiyah NU bareng kabeh. Ulah oi Persis Muhammadiyah NU geur rame ari nu ngade kuwu ngajar dogo ae pan lieur. Geus lah urang judulan ceramah jujun penting ayeuna judulna mengapa Indonesia dilanda bencana geus eta judulna ieu debongan ieu bongan nu tadi ta kabang kesra nu mancingna kitu geus ari teu nyambung bisi majarkeun jujun butak kitu tah pan ajengan mah kudu jiga horudi khairudin masak naon we bisa kitu tah ditang-tang adadake kudu bisa kitu komo cek protokol dipanas-panasi cenah nu sambutan geus kitu komo jujun lamun uing tulalit jeung nu sambutan kan riweuh. Majarkeun ajengan tekstual bahwa ti imah mun ngapalkeun gitu kan kitu. Judulna teh mengapa Indonesia dilanda bencana? Eta judulna teh. Nu tadi urang ulangi bencana timiti tsunami Aceh, tsunami Pangandaran, gempa bumi Jogja, gempa bumi Nias. Lumpur Lapindo Brantas mun ngebor si Inul tamah. Ari si Inul urang mana sia sok? Urang Sidoarjo, ari Lapindo di mana? Heeh, eta mah isyarat ti pangeran mah kudu dijabarkeun atuh. Da bongan dibor lila teuing nih kitu. Nya muncrat atuh kaluarna ge gitu. Nah. Encanu tadi kecelakaan timimiti pesawat, laut dan udara, udara, laut dan darat. Wah. Kareta labuh wae cacacak leumpang nang ngoronang labuh komo meuri nantung kareta. Pesawat rag-rag Adam Air mah pika teu kapangihna geuningnya. Begitu Adam Air Amerika sombong datang, tenang masyarakat Indonesia Adam Air pasti ketemu sebab kami punya sonar-sonar canggih. Legeg, seminggu kemudian pengumuman telah ditemukan puing-puing pesawat yang diduga adalah puing pesawat Adam Air ditemukan oleh seorang nelayan bernama Bakri. Hakan sia. Kapangihna ku si Bakri nu temuanna naon? Asep Sunandar teh ngigelkeun si Cepot tadi Bandung di ngigelkeun wayang. Cek si Cepot teh ngomongna teh kieu. Terus Amerika kemana anjing? Cek si Cepot tapi ngomong. Garuda hayo milu ngaramet di Jogja. Dibere landasan hayo kada di sawah. Atuh riweuh. Kapal laut Levina kaduruk geus kaduruk teh tikerlep deui. Weh riweuh. Tapi ka Menteri Perhubungan pika bodas huisan eta Hatarajasa. Akhirnya bakatku teu sanggupeun pika diresapel eta ku presiden. Nah, SBY teh ji ku ngapa ge bingung. Serisa teh eta mah keur ngabungahkeun masyarakat we. Apaleun dalil SBY teh yang tersenyum teh ibadah. Tah jahat teh mah prihatin SBY teh ji saha si presiden nu teu nyaha ka rakyatna. Kabeh ge nyaeun ngan salba bingung. Lopindo Brantas we kumpulkeun tim ahli. Profesor-profesor ahli segala macam teu kajawab.
Harga, harga tengah jawab. Kemaksiatan tengah jawab. Sakabeh teu kamayas tengah jawab. Ning adenge panyakit SBY rewas dewe geus aya anyar dewe tengah jawab kene. Tak. Urang Islam mah di mana akal geus teu bisa ngajawab? Ulah ngenalkeun wae akal. Maka aya nu kudu ditanya ku urang Wahyu. Ya, makana penting aya urang jawab, nu ngajawab narin akal, sababun si jujur ngajawabna make akal, boro-boro jujur profesore teu kajawab, komo ku jujur. Calon doktorna oge keur kuliah keneh. Karek MAG geus beres, MAG mah tamahan sia meunang kuliah aing teh 3 taun protokol. Pan baheula ge ngomong teh Pak Kusnadi geuning engke mah nu protokolna bakal leuwih panjang nyebut teh. Baheula mah dokter Andes eta geus namahan, dokter Andes Jujun Junedi MAG. Engke mah dokter Jujun Junedi MAG. Engke mah make profesor, engke mah profesor dokter Jujun Junedi MAG, tapi da teu dibangga-bangga da. Poe sanes jadi profesor salah sakapa salah sagering mah, poe rebo darah tinggi, poe kemis setruk, poe Jumaah geus teu bisa nanaon elmuna teh gitu. Tah eta elmu manasibna sakedeung, mata ku kuring baheula diterangkeun teh Pak Kusnadi geuning belah wetan. Aya taklim, aya talqin, mata geraneh ngan talqin urang pada herang. Sabab aya taklim mah ngan sakitu umurna elmu mah, sanes jadi profesor salah sadarah tinggi rebo setruk, kemis geus lumpuh geus teu bisa mangpaat teh ngomong geus teu bisa, heeh. Meunang kuliah puluhan taun teh ngan opat poe umurna teh. Itu ilmu mah mata kudu boga nu kadua talqin, ai talqin mah diasupkeun ka jero nu diasupkeunna lain ilmu tapi zikir diasupkeun kana hate. Ta eta datang we dalilna fasalu ahla zikri, tanyakeun kali zikir lain ka ahal ilmi kade. Ayeuna mah nanyakeun fasalu ahal ilmi, ahla zikri na Qur'anna geus ahal ilmi. Tanu tadi teh lamun geus hese akal lain ka tukang ilmu nanya kana ka ahli zikir. Sabeh ahli zikir mah ka dituna wahyu. Tah batak model ayeuna bencana di Indonesia dijawab ku wahyu. Kuring maca hadis kieu dongengna teh dionang ka hiji tempat nyata kalau jadi 3 bulan sakali ka dinya mah Kang sok mineng 3 bulan sakali beakeun materi pidato ah nurunkeun kitab kabeh alhamdulillah kitab kuring kabeh bareresih sabab jarang dibaca. Satu saat saya buka kitab aya hadis panjang, pertama yang tertarik yang bikin saya tertarik karena panjangnya, pertama sanadnya panjang, yang kedua matannya juga panjang, rawinya banyak, akhirnya imet ningalina. Begitu diimetan, dibaca, ditelaah, puring kakek bulu punuk, ternyata apa yang dibaca itu adalah jawaban terhadap kondisi hari ini. Jadi ternyata Pak, kondisi hari ini ku Rasul mah geus dijawab 14 abad yang lalu. Geura urang bacakeun sanadna mah bagian ulumul hadis tamanya. Keun we mah rawi na mah urang cokot ieu bae matana we pointerna. Hiji. Lam tazhar al-fahisyatu fi qaumin qad hatta yu'linu biha illa fashafihimul auja' allati lam takun fi aslafihim. Hiji tah. Teu pati-pati kamaksiatan, perzinahan geus merajalela di hiji kaum, di hiji tempat, maka Allah bakal nurunkeun berbagai macam penyakit anu can pernah ku Allah diturunkeun samemehna, jeung eta penyakit hese neangan ubarna. Hiji. Kajawab bae geuning ayeuna mah panyakit teh timimiti nu rame baheula HIV, human immunodeficiency virus, panyakitna AIDS, acquired immune deficiency syndrome. Ngerti teu Ibu? Apa teh ka Inggris? Uing mah kon Cina ge boga. Kok si Inggris? Can kapangi ubarna HIV AIDS datang nu anyar SARS. Nyalahkeun urang Hong Kong maja teh SARS datang mati Hong Kong. Keur banyakit SARS rame, kuring ka Hong Kong 2 kali. Ngaji jeung pamajikan malah ka ditu teh. Nu ngayakeunana konsulat jenderal ngayakeun pangajian jang khusus nakerwan tenaga kerja wanita Indonesia. 2 kali kerjaman SARS kuring ka Hong Kong, teu kena panyakit SARS, urang Hong Kong calalageur. Hayo nyalahkeun Hong Kong. Datang nih panyakit anyar cikungunya, suku jelema ngadak anak mareotan terus lalumpuh, nyalahkeun reungit. Ayeuna aya nu anyar flu burung, nyalahkeun hayam. Hayam di podaran, di pencitan, di duruk. Bisa jadi secara kasuistis hayam penyebabnya, tapi jujur saya katakan, lamun hayam beak ku Allah dipinahkeun kana cacak, flu cacak rek di podaran cacak kabeh. Cacak beak dipinahkeun ku Allah kana ucing, flu kucing rek dipaehan ucing kabeh. Beak ucing dipinahkeun ku Allah kana anjing, flu gogog. Lain eta. Balik kana wayu cekwa. Yulamun kamaksiatan perzinahan geus merajalela di pada herang, maka tingali Allah bakal nurunkan penyakit ka urang pada herang. Tingali teu percaya mata celita. Tak celi.
Aya cali. Acak sairung marina ge. Isuk pageto lamun kamaksiatan di Indonesia di pada herang hese diantep wae, maka tingali Allah bakal nurunkeun penyakit anu hese dengan ubarna. Nauzubillahi min. Aneh urang Indonesia mah tu ari agim nikah geur geunyeuleung. Ka presiden-presiden pipiluan ngomentar, bahkan rame harita ampir we diaktifkeun di PP10. Agim nikah geur rame, ari artis kumpul kebo ngajedog wae pan lieur. Bener teu? Dengekeun Bu, agim teh lain zina nikah. Lamun agim nikah kan bae berbuat kitu geus bisaeun adil. Nah ijujun bete kawin dua wae, bete hiji wae, kita nyanung wae, uing mah takwa, takut sama yang tua. Arita nyada nyaho ya bapak-bapak di dilo bernama lalaki istiqomah ya. Istiqomah telin bapak pajikan hiji istiqomah, istiqomah ikatan suami tertekan istri kalau di rumah. Mataku sabab kitu ah keun bae bapa mah satu manina we lah naon tu manina teh pa sugana mah tumpak nini ngeuna we. Cik si ibunya sarua we eceung rumah tangga sakinah naon sakinah sare jeung aki-aki ngeuna sawah sarua. Eceung ari takut teh lain sieun ku pamajikan, pamajikan uing mah da bager lain, sieun kuring mah kana diri sieun teu bisa adil ari kuring mah. Bet boro-boro adil naon-naon waktu ge geus teu adil. Nyaina balik ti dieu teu balik. Langsung ka Kuningan ti dieu teh, da kudu ka Bandung deui mah capek Kuningan. Isuk di Kuningan, isuk-isuk petingna di Cibingbin. Epet sorena di Luragung, petingna di Cibingbin, berarti geus tilu. Balik peting tah. Jam 4 teh pan langsung caw ka bandara init, da boarding jam 7. Jam 10 geus take off, init ke Madinah langsung. Ke balik ti Madinah teh, balik ti Mekah teh, engke teh balik umroh teh, tanggal 25 teh geus ngaji deui ka mana ka Majalengka. Muter terus pamajikan teh geus sareng katoel. Kadang-kadang pun bojo mah sok jealous, Bu. Apa jealous ece? Timuru atuh dahar we sampeut teh nyaho jealous. Jadi tanda teh kieu, aya mah katanya pagi siang sore ceramah di mana-mana, mama ditinggal-tinggal terus katanya. Rumah teh cuma sekedar transit aja, ganti baju aja. Mama ayah mah lihat yang cantik di mana-mana. Kalau mama sudah pel pasti mama ditendang katanya. Sesi muring don't worry baby. Daripada kurmicen mama lu hedena mah. Moal moal insyaallah agim doakeun. Lain agim mung geus nyanung di padaerang didoakeun ku kuring sing bisa adil. Anu acan, ya saya sarankan lah satu sajalah. Mudah-mudahan we hiji ge sing manfaat. Amin. Gitu, gitu. Geus teu kudu rame. Agim lain ni zina, nikah. Nah, kenapa mesti rame? Da pugu ayat na pugu hadisna. Ngan kuring lamun pangijeng agim tisaprak nikah can pangideui Kang, lamun pangi kuring rek ngamak ka agim teh. Naon sabaraha ngamak? Eta rini teh dikawin ku aing teh beula dipeulaan atuh coba geuning. Tuh cobanya, tapi kamari mah Kang di Bundaran HI aya awewe demo 20 jelema awewe demo hebat kuring salut kata awewe 20 ngadukung poligami. Saya dukung poligami 20 jelema. Ai pas ditanya teh ku uing istri muda kabeh eta teh. Nya pengen ngadukung dan ngora kabeh. Maya batur mun kitu. Kan nu penting mah nu tadi ari nu nikah diramekeun ari nu zina ngajedog wae. Aya artis kumpul kebo geus boga anak ditanya ku infotainment, kenapa kamu masih kumpul kebo kan anak sudah gede. Tenang aja kita kan enjoy begini. Ya ya ya, sugan presiden ngagurubug, sugan MUI komentar, sugan itu wah jempe matak ceuk pangeran oh, sakieu iman bangsa Indonesia teh ditambahan deui ku aing penyakit. Tingali buktikeun we da wahyu ieu mah. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyai. Rasul nu nyarios wahyu berarti di jerona. Jablai beuki loba di mana-mana. Dongdot jabdai malam mingguku ke binaria pulang-pulangku berbadan dua meski tanpa restu orang tua sayang aku rela abang bawa pulang lai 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 panggil aku si jablai ibunya oh jablai jambu be aku lalai. Tak
Tapi alhamdulillah saritem, bapak apa saritem di Bandung saritem? Oh, nyebut itu api-api ya pada Minang. Saritem teh lokalisasi di Bandung. Ayeuna alhamdulillah boga wali kota rada wanian ya ayeuna. Sabab eta saritem umurna geus 200 tahun leuwih. Eta teh baheula mah tempat lasurna gubernur. Gubernur Belanda. Kedengkeun heula, gubernur Belanda. Di zaman gubernur Belanda kene tepi ka ayeuna wan-wani nutup Dada Rosada wanian ayeuna. Wali kota Bandung ditutup eta ku Dada Rosada. SMS na ku anjeuna ditemongan ka uing wali kota Bandung, tuh Kang Jujun tinggalin nutup saritem teh dari perkara enteng tuh, nungan camaehan. Allah, paeh masa kali. Cekang Gusna di sarua kuring ngomong, paeh masa kali. Cek kuring, hirup mah dua kali. Paeh sakali. Engke teh aya hirup deui, Kang. Geus paeh teh. Ngan hirup nu engke dipertaruhkeun ayeuna. Ish kariman au mut syahidat. Sok ayeuna tong sieun ceng teh, moal nya nu ngadukungna jutaan. Aya nu teu pesan 1.300.000 keok nu jutaan ku 300. Moal nya jelema sapada herang keok ku jelema 2. Kamasiatan umpamana ge teh. Teak pada ayeuna alhamdulillah. Jablai geus miti leungit. Balawapan terkenal saritemna Bandung teh mengkol ka Gardu Jati katelahna kebon tangkil, tempat anu pasti saritem tempat nu nyempil. Bikang pabaliut nawisan barang nu nyumput, jalu nu kapincut ka kamar langsung diurut. Bararade yeuh eta teh ya. Beak ayeuna mah ngan alhamdulillah Bandung kota Bandung bersih ayeuna teh pindah ka deukeut uing ka Cileunyi. Mata kuring nelfon bupati Bandung Pak Obar, bikin atuh ceng perda jika padada, sugan pindah ka Garut. Kuring nelfon bupati Garut, Pak Agus Supriyadi, nyian pager betis di Garut, pindah ka Tasik. Nge nelfon Pak Tatang, nyian perda, pindah ka Ciamis. Kuring nelfon Pangkon, nyian perda, sugan pindah ka Banjar. Di Banjar nelfon Pak Herman, nyian perda. Kan ini ditingkir beku peraturan bet boro-boro jablay atuh geuning judi nu keur mahabu. Pamah pada herang ke jaman togel mararasa ngainge nyaho. Kada masing teu ngaku ge da katanya sok masang togel mah dekok taragna ge. Kan tukang togel mah sok nanya sabaraha nomor kaluar 23 edan. Aing dibalik 32 ge lah. Santra gante 13 kali nepak antarang kali sabulan dekok taragna teh. Begitu political will dari seorang sultan to kapolri. Judi harus diberantas sampai ke akar-akarnya. Apan kan sabulan ge beak ka togel teh. Mentak mun ayeuna aya kene aparat di bawah nu tadina mah justru polisi, tiba-tiba polisi tukang nyeun ka teu ceuregan, tukang nyeun ka maksiatan, judi sagala rupa, tinggal ngalaporkeun ayeuna ka Kapolda, ku aing dilaporkeunana ge. Ari Kapolri na geus wanian, ari aparatna di kecamatan-kecamatan aya kene PK 9 laporkeun ku rakyat. Hese-hese amat sih. Kitu nya. Eta teh conto-contona kitu. Sabab ayeuna teh kadang-kadang di desa kuring ge di Garut aya wae eta teh kitu. Tukang ngalaporkeunna uing. Alhamdulillah diberesan kabeh. Kamari 2 kapolsek beak ku aing kamari. Dianggap cetek ajengan gaul aing mah tu wawuhna ge. Geus level kapolda aing mah. Teuing. Sok we teu percaya mah tanyakeun ku kapolsek ku kapolres teh ti Ciamis teh wawuhan teh kapolda ka Jujun. Tukang dahar bareng teh jeung aing tah. Jik, panjang tanyakeun timiti Edi Darna di Pika Sudarko ayeuna. Jik, tanyakeun. Ayeuna, jik, tanyakeun. Ibu, bapak kaum muslimin wa muslimat rahimakumullah. Mana ieu kade? Satu kali Kapolri ngomong, berantas judi teh kabeh. Jadi geus tinggal aya kawani teu eueuh ayeuna aparat. Keur ngabereskeun ka maksiatan. Tinggal sakitu ayeuna mah mata ulah jauh-jauh di Indonesia dipada herang we mun eta maksiatan dipada herang babarengan kompa bersatu nu tadi suruh Kang Kusnadi sorangan mah jadi cetek urang dianggap lemeh panai bergabung mah beres kabeh bener teu pan sok diibaratkeun atuh nyere hiji pake nyumpulkeun sampah sagunung oge teu bisa tapi kumpulkeun eta nyere nu laleutik teh jadi 2000 nyere beungkeut tuluy pake nyapukeun sampah saudug-udug ge beak gitu. Jadi tong jauh-jauh teh ngomong Indonesia pada heran we buktikeun heula eta janji Rasulullah. Lamun di pada erang ka maksiatan leungit, insyaallah Allah bakal mere barokah ka urang pada erang, di pada erang bakal sehat boleh penyakit. Amin.
Ya Allah ya Rabbal. Ji tah. Tu udah ngomong sakieu setengah jam kurang atuh 5 menit. Teruskan. Ibu mah ningali jam teh. Kan bae atuh udah jamna ieu teh. Lain meunang nginjeum. Usil amat sih. Ibu mau capek mau diteraskan mau capek. Nya moal ibu mah dihanap. Nesok capek mah nu di luhur. Matak lamun hayang nyobaan capek pindah ibu ka luhur. Ibu sok ka luhur tara. Usirina kana teu balek wae sih. Maksud ka luhur teh lain teu balek ibu naik ka dieu pidato abdi ka hanap kadengekeun. Nu di luhur mah nyari genggerong, nu di hadap meme diteraskeun Kang minta doa heula sim kuring mudah-mudahan sing cager amin. Genggerongna hiji awak teh hiji nu butuhna loba jabain mang jadi ngurus pasantren teh. Alhamdulillah sesepuh aranjeun sadayana Pak Kusnadi waktu peresmianna sumping karo rompok ka pasantren. Jadi keur buktina saksi matana Kang Kusnadi. Jadi pasantren meunang lada teh ajengan ladang dakwah. Meunang kukurilingan unggal peuting teh jadi pasantren teh. Enak santri geus anu ti Jambi, ti Lampung alhamdulillah barokah. Tinggal di teangna teh kurang pada herang can aya. Sok teu naon di dieu ge pajaya pasantren mangga di dieu atuh sian ngan ulah dalil di dieu ge pasantren di dieu henteu kajauhkeun henteu gitu pinakeun ngan ditu alhamdulillah ku kuring rek dididik santri diteun kuring dididik jadi kiai jeung jadi jawara nah beut jeung kudu jadi jawara sabab teu meunang santri uing eleh gelut teu meunang era ajengan eleh gelut kaya ajengan beres ceramah aya nu mabok susurun todan gigireunna ngajadog we teu bisa sikat bae kitu. Itu. Alhamdulillah, mudah-mudahan manfaat pesantren kuring. Amin. Hiji ta, dua. Walam yaqsul mikyal wal mizan illa ukhizu bisinin wasyiddatil muun wajuri sultan. Tepati-pati urang pada herang Jujun Junaidi ngurangan takeran jeung timbangan, maka Allah bakal nurunkeun tilu perkara ka eta kaum. Hiji, katiga, halodo panjang kurang cai. Dua, mahal ongkos-ongkos. Tilu, pamarentah anu lacut. Karasa ku urang kabeh ayeuna. Halodo panjang, ting jerit. Gusti, sawah bejaan, sumur saat. Jaba panas, tira hujan. Beret hujan, banjir, Gusti. Daya beli masyarakat makin rendah. Harga makin tinggi. Harga beras melangit. Bener, tapi 7.000 kamar sa kilonya. Harga susu menggantung. Harga kacang terjepit. Ari ibu bet seri wae da serius. Lanceuk kuring melah kacang ditanya Aceng teh aduh hebat kacang meureun cenah hargana boro-boro kagencet kitu. Ari kagencet mah asa di Indonesia naon? Terjepit heuh kan. Jadi najung seuri sagala. Bahkan diturunkan ku Allah pamarentah nu teu adil pangkara sakurang ayeuna. Yuk nostalgia sebentar yuk. Tahun 97 kita dulu teriak-teriak mencaci maki Pak Harto. Bahkan ajengan di aronang kepada herang ge di luhur panggung lain ngaji ngagogoreng Soeharto. Iwati si ieu nu tiba heula ngabela wae teh. Sabab naon? Sabab si ieu lain jelema tukang kupur nikmat. Sabab dielingan wae ku Ustaz Cecep. Bangsa Indonesia bangsa kupur nikmat. Pagaweana teh ngukur ngagogoreng batur ka gorengan batur saeutik oge digede-gedekeun ka hadeana dipopohkeun. Eta kalakuan bangsa Indonesia teh. Pak Harto sugan siga ka bangsa teh ka Pak Harto teh siga eueuh jasana we harita teh. Padahal jaman Pak Harto pembangunan jelas aya pelita, rencana pembangunan 5 tahun, aya pelita pembangunan 5 tahun. Pada tahun pertama melalui arah pertanian, tahun kedua ini jelas baik dievaluasi melalui GBHN, garis-garis besar haluan negara. Ayeuna pembangunan mana teu para rugu? Teriak di luhur open public, saudara-saudara kita akan akan mencoba memberantas korupsi supaya korupsi di kita ditekan dan sampai tidak ada koruptor. Ngomong nasi gawe, tapi survei membuktikan. Ayeuna bulan ieu hiji lembaga independen anu meneliti tentang negara-negara di dunia tentang perkorupsian mengeluarkan satu ranking urutan negara-negara terkorup sedunia dan se-Asia. Dulu zaman Pak Harto kita menduduki ranking ketiga negara terkorup se-Asia. Hari ini di bulan ini kita menduduki ranking pertama negara terkorup se-Asia dan kita menduduki ranking ke-8 negara terkorup di dunia. Iya rek yang jawab kumah. Ongkono diomongkan pemberantasan korupsi, ai kenyataan rankingna naik tina katilu jadi kahiji.
bahkan di dunia jadi kadalapan. Pertanyaan anak, bener atau heureuy ieu teh? Ya ari kudu ngomong mah ya punten ayeuna mah ka jeger-jeger nyeun LSM ayeuna mah atuh. Sok lah jujur tanyakeun ta ka urang Pemda aya di dieu tah, tanyakeun. Ka LSM aja tapi kan ka jeger bangsat nyarian SM, LSM keur mah geus bilang bangsat nyeun LSM, nya ngabangsat dewe minta deui duit ka Pemda teh gawena teh geus lieureun di Pemda teh. Bala mah korupsi di luhur wungkul aya nepi ka hanap aya korupsi teh. Makana pertanyaannya ayeuna mah geus loba kuring moal peuting kukulilingan ka daerah-daerah geus loba ngomong kieu si ayeuna mah Kang. Asa mending jaman pahar tonya euy. Ieu mah lain ceuk jujun loba sok lamun nyieun polling di dieu ayeuna. Nyieun lembaga survei sok loba sia ngomong kitu ayeuna mah. Hakan ceuk aing teh. Emang gampang dengan pemimpin. Geus, nya Pak Jujun ayeuna geus kenyataan kieu salah saha? Tah, jawaban kuring penting ayeuna teu meunang nyalahkeun sasaha. Sabab kesalahan bangsa Indonesia awalnya itu karena menyalahkan orang. Nu tadi teh ngabangsat-bangsat keprokan kurang pada herang. Cocok. Soeharto koruptor. Cocok. Gantung. Satuju. Jangan heueuh. Bejeung gogorokana di pada herang. Soehartona keur HS di Jakarta kan nyari-nyari genggerong. Ter, salah saat eta Pak Jujun dijawab ku Wahyu anu tadi. Pantes atuh pamimpin can dibere nu bener ka urang teh. Harga masih kene. Seperti ieu kahirupan masih kene seret model kieu, loba jelema stres. Pantes da urang nangurangan wae takeran jeung timbangan. Ceuk urang pada heran, tah ieu Jujun teh. Sok mengada-ada Jujun teh takeran timbangan euceu mah tara dagang Pak Jujun, tara ngurangan takeran, tara nimang, tara ngurangan timbangan. Takeran Allah mah lain kiloan, timbangan Allah mah lain katian. Takaran Allah itu Al-Qur'an, timbangan Allah itu Al-Hadis. Lamun jelema geus beki ngajauhan Qur'an, geus teu ngajadikeun Rasulullah sebagai pedoman dalam kehidupannya, maka lihat bencana ini tidak akan diambil oleh Allah, balik tak bakal ditambahan terus ku Allah. Na'udzubillahi min meh ka harti maki atuh saeutik-saeutik meh ka harti hiji-hiji mah contona contoh. Takeranana ti Allah na Qur'an. Eta takeran Allah. Ukuran Allah teh kieu. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Montong sok ngaruksak perkara nu geus ku Allah di dieun hade. Ayeuna jelema pan geus dikurangan eta takeran Allah teh ngaruksak beki miara tara. Contoh ayeuna jelema alam, gunung weh nuar beki melak tara. Bangsat kai baheula mapan kolot urang tara nuar lamun can mal kuring lamun ngaji pan onangan teh umur 5 tahun di onangan ka mana-mana teh kuring baheula jeungan cilik nu sok nganter teh pun aki guru kuring almarhum Allahu fillahu warhamhu wafi amban apun aki mah ngaji ka pamengpek mawa bini naon teh we dijingjing kuring nu sok protes teh aki mah ridu jeung nyanyanak naon kumaha bahasana ngajedog mah ngarti sia mah engke ge buahna mah dihakan ku sia kitu. Da bener ayeuna teh Kang, lengkeng pikayeuna dihakana teh ku anak incuna we. Kalapa pikayeuna, la ilah kolot mah geuning kitu. Aye jelema ayeuna ngeunuaran tangkal, beak melaktara ditanya kuing, Kang, eta dituarane tangkal atuh aye barudak kumangke nasib barudak mangke nyeun imah loba material ieu. Kitu. Teh nyaho materialna ge meunang bangsat kawina teh ti ditu. Ilegal logging di Sumatera, maka Sumatera rusak eta. Der we hujan, datang banjir, geus. Ayeuna tanya coba banjir. Cai tanya mun cai bisa ngomong tanya ku bapak ajak dia loh. Hei cai, kunaon sia beut HS di imah aing? Heh maksudna teh banjir. Lamun cai bisa ngomong cai ngajawab, dabongan imah aing dibabad ku sia. Ari imah mane naon cai? Imah aing mah tangkal jeung akar. Da bae lama ke leuweung geledegan kene aing tara turun ka handap ngajedog we da di ditu ka imah aing teu kaeusian. Bahkan aing usum halodo mere cai ka sia diinjam aing teh ku sia bae aing usum halodo teh. Ayeuna mah ku sabab imah aing di babad ku sia mata ku ayah namun ku aing sia dibere bencana aing milu HS di imah sia mun bisa ngomong mah cai teh kitu teh la ilaha illallah da lain perkara heureuy atuh mata kamari kuring nyarita ka pa di keur penghijauan stadion Siliwangi alhamdulillah uing teh sok ngadoain di Persib mantak menangan ge mun Persib rek main teh di pucandasa di onang kuring teh pak kiai jujun ngadoa
Cek wing aing ngadoa tapi pemain salat heula nya memang main. Mangga Pak meunang gitu. Alhamdulillah. Nu penting mah dakwah we seutik-seutik ka mana asupna. Sok lamun jujun jadi ajengan kampungan mah di titah ngadoa di Persib. Gitu. Mangga ka mana we asup mah dakwah mah gitu nya. Sok kitu supaya keuna babarengan kabeh. Cek SIM kuring, aya penghijauan Stadion Siliwangi. Stadion Siliwangi ditanami 413 tangkal berbagai macam di sekelilingna. Kuring nu ceramana cek SIM kuring, Papangdam, Papangdam tilu Siliwangi. Kenapa Siliwangi lambangnya harimau? Pangdam teh seuri. Nanti saya terangkan saya bilang. Harimau lambang Siliwangi. Sekarang Stadion Siliwangi dihijaukan bagus sebab identik Siliwangi dengan hutan. Lambang Siliwangi adalah harimau. Harimau meong bakal wibawaan mun cicing di leuweung. Leuweung bakal deueuman lamun aya meongan. Lamun leuweung di babat, meong turun ka kota. Nasibna opat, hiji meong dipaehan, kulitna dijieun tas jeung sabu. Dua meong dipaehan di air keras ditenen di gedong sigrong. Tilu meong dikanangan di kebun binatang. Opat meong dijadikan jongos dina sirkus. Hartina lamun urang Jawa Barat geus teu boga leuweung, geus teu boga sawah, leuweungna dibabat, sawahna dijual ka Cina dipake pabrik, maka tingali urang Jawa Barat bakal jadi tamu di imahna sorangan. Buktikeun ayeuna sawah dijual. Nu beungharna tungtung seng, lubang jing, liang tai, teko seng, can siang. Satpamna, sasatpamna pocit. Tukang parkir omon. Tukang lapan kaca engkus. Sanes pangkhususna dia teh anggota DPR. Emang engkus itu tatangga. Tukang sasapuna di jero ikin. Bahkan anak urang jarang dijongos di kampung sorangan. Di Bandung budak ini pagi pulang sore gawe di pabrik ini sore balik peting ini peting balik janari hese nengan gawe ngajongos di lemur sorangan ngajongos di negara batur kabur salaki ngeyong-ngeyong anakna pamajikan ngajedog di Saudi Arabia salakina dengkleng dengdek anaking di ayun ambing ularung singcu jeng peting mahidep cicing di pangumbaraan nyarizki buburu jadi TKI. Nah tersedih itu gak dengar gitu kudu nama salaki neangan nafkah pamajikan ngajedog di imah dibalik ayo nama salaki ngeyong-ngeyong anak pamajikan digawe pangges tebener tata kerana teh. Kayalah lamun kuring ceramah ka di onang keur Agustusan 17 Agustus kayak uing urang nyarahan lagu Indonesia Raya engke eta mah engke moal ayeuna pan ajengan ge kudu diawet-awet kan ngameh mun dibeakeun disakalikeun mah tur rek ngomong deui naon ke mun ka dieu jadi engke judulna mun 17 Agustusan judulna Sarah Indonesia Raya. Di sarahan sabab sebenarnya bangsa ini kacau karena amanat WR Supratman geus teu dipake. Engke engke Agustusan eta mah. Pan panasaran da anu pan eta alah onang deui aya Agustus mah tak aing mah payu wae tak kitu. Eta. Eta mah strategi dan taktik. Eta. Tak alus Ustaz Cecep ngaji teh tara panjang. Keur sesegerna sodaqallah kitu eta kori profesional. Ieu mah ngajeng ngalang-langeung lain teu meunangan eta teh pan aya jelema nu teu resepeun lila-lila teuing mah. Tadina khidmah ka dituna gelisah bae dituna ngocoblak we jadi mah jadi suul khotimah. Siga tadi greng ngaji teh mang palebah ngeunahna eureun kieu eleung geus. Eta teh ngonang deui can wareg cenah aing ka deui kitu. Tak mau dia biar kau kagesra, dah mubali gitu. Sambutan sukanya bakal panjang. Begitu Umar datang ke tempat bencana longsor. Pertanyaan Umar ngan hiji pertanyaan anak. Nu ayana eweh eta pertanyaan ti pejabat anu datang. Umar mau nanya ngan sakit. Maksiat naon geus dipegawe ku maneh di dieu. Sakitu wassalam. Wes panglew. Tah eta ngaranna ahli retorika atuh kitu teh. Uli mau khutbah Jumat panjang-panjang. Ningali jelema ceuri buki panjang da kawasa kaogoh ceuri sabari
sedih ku urang terang gede beres salat dan kerajaan ka dieu ujang ning ngagenggeuk saceuri kagagasnya ku khutbah mama sanes abdi mah kagagas ku jangwat mama cen. Jadi barang ningali mama naik ka pangu abdi teh inget kana jangwat mama teh inget kana mae abdi nu leungit ca sataun ka tukak jangwatna siga jangwat mama tuh pan era gitu tak kula sok geeran gitu. Aya ajengan balik ngaji pedah aya nu ngabenyeng jasna teh sanes cekap teh kana mesin amplop cekap aduh abdi mah ikhlas tapi teu maju-maju. Numere amplop eueuh maju henteu aya di tempat teh nyangket jasna kana jek pager. Ya takaran ti Allah. Ya aya nama jelema kana listrik beuki kana melak tangkal tara. Nah, maju jujur hubungan listrik yang melak tangkal tak iya mata logika kudu jalan teh. Ya moal aya listrik lamun eueuh tegangan listrik, mau tegang listrik, namun ewe waduk Jatiluh, waduk Cagulik, waduk Cirata, jeung waduk-waduk nu sejenna. Moal aya waduk, namun ewe caian. Moal aya cai, namun ewe sumber cai. Di antara sumber cai teh akar jeung tangkal. Lamun akarna dibabad, sumber mata caina tidak ada, maka cai kurang pasokanana ka waduk. Di mana waduk Jatiluhur defisit caina, kamari ge keur sum ka parok, kamari sameter deui, mun sameter deui eta leungit teu kaburu hujan, maka tingali listrik sa Jawa Barat jeung Bali beak kabeh palhuru. Mikir matak ge. Hiji tah. Contoh leutik takaran Allah. Ari awewe kudu make jilbab nutup orat. Nu baleg, masing budak leutik ge diajar ti leutik. Ieu mah keur mah teu make jilbab, teu make calana, baong di budak awewe naek kana tangkal jambu. Haji ngaliwat, astagfirullahalazim turun sia. Awewe teh di calana 100.000, beli calana. Budak bebeja ka indungna cek indungna anak aing 100.000 kamumun aing nu naekna. Isukna indungna morosokeun calana naek kana tangkal jambu. Haji ngaliwat astagfirullahalazim turun. Yeuh 1.000 meuli silet. Awewe kudu make jil. Ditutup oratna. Ari cekolot bae mah. Ari awewe sing caringcing pageuh. Eta kancing montong sok dibuka kecuali kana hakna. Saha nu hakna salaki? Ari ayeuna awe ayeuna pan loba jablai teh ayeuna mah. Bobogohan budak ABG ayeuna mah marurah, malam pertama, malam minggu pertama dicepeng leungeunna. Malam minggu kedua dikaleng punukna, malam minggu katilu dicangkeh. Cangkengna malam minggu kaopat diajak ke tempat THS. Malam minggu kalima di heesan, malam minggu kagenep UO nyiram, malam minggu katujuh ditinggalkan ku kabogohna, malam minggu kadalapan leweh bari nyanyi aduh aduh gusti ngekok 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 ngek aduh aduh gusti batin terasa perih sedih sedih sekali siang dan malam ku kesepian tinggal kenangan yang menyakitkan merana aku merana karena cinta durjana oh, ibu bapak ici tulungan batin peri hate nalangsa oh, kapaehan weh cekuing KDL naon KDL kacian deh lo en mau sum singketan KDL kacian deh lo TOP BGT PSN top banget pisan gitu. Titi DJ hati-hati di jalan. Dedi Dores dengan diiringi doa restu. Elvi Sukaisi penyanyi dangdut wah kanyaho jumlahnya. Lain jeung nanyakeun sagala bener aing mah kuper pisan. Mahal awewe mah tutup. Tah siga ibu-ibu ayeuna pan meni bungah ningalina ge jelema muslimah make nutup identitas muslimna katingali bener. Tuh, tuh tingali leuh ditariung kabeh ayeuna mah. Ha ayeuna mah kada masing mungkir oge cenah uing mah katingal mah kabobodo panon kasamaran tinggal nu tara biasa mah cenah katempo nyengsol di tiungna ge. Montong dibenerkeun beuki ka panggih atuh tarana.
ampun aing. Aya nama deui lain tadi jilbab unggul buukna awewe mah di macem-macemin. Diri bonding, di bleaching, di highlight, di bereman, di konengan sakalian ku si ajahean. Terus mantegaan belum, belum hulu. Leuh geus lamun di bereman teh geulis, ieu mah beungeut coromod hideung. Cokor jebrak roromeheun. Perpecahan antar suku. Panon beureum jaba uratan, bibir jontor huntung ngongor genep bulan teu disikat. Ari buuk di beureuman persis we Belanda kaduru. Geus eureun ayeuna mah di jari bab kieu, kamaksiatan perzinahan di antaranana ditutup aurat awewena ari awewena katingali sareksi mah nya atuh sanu teu molotot masing aing ge santang tu kuat. Mata kula nyeunan dosa we jang lalaki sok ditarutup gara oratna. Bapak-bapak di ngabejaan memboga pamajikan gebleg anak, awewe teu make jilbab, cing papa tahan. Ia mau gebleg pamajikan teu nutup aurat ngajara doang wae da nyekeun. Mun maneh boga pamajikan geus puluhan taun rumah tangga teu make jilbab ngajara doang wae, dosa pamajikan bagean ka maneh salakina. Emang gampang sih jadi salaki. Gableg anak, awewe, parawan, ningsat-ningsat orat, bapana ngajedog we, bagean tasia di akhirat dosa anakna. Gagabah. Ya, si jujur ngegalak ka pamajikan, matakun hek jadi pamajikan uing nungora kudu siap di jilbab. Ayo ka pamajikan, mama aurat muahnya untukku. Pamajikan uing sok ngomong, ya boleh ke salon, boleh. Mau apa ke salon? Ngerapin rambut ya, iya. Mau apa lagi? Mau hair spa, boleh. Mau apa lagi? Mau pedicure, manicure, boleh. Mau apa lagi? Ya mau itu aja katanya, mau luluran, mau mandi, boleh. Boleh ayah, mama merawat badan dari atas, boleh. Cari salon yang khusus wanita, tidak boleh ada laki-laki. Ada khusus di Bandung salon wanita saja, wanita muslimah lagi. Ya, beres keluar di salon, tutup deui oratna. Persembahkan rambutmu untuk suami. Da rugi aing mah numayar salona aing. Aing kaluar tim salon, bukna ditempok ku tukang ojek, supir angkot eta ka gogobrog bagian nu dikesna di teh hareang teh aing ku bodo ka totoloyo jadi lalaki teh. Ya, mudah-mudahan tutup auratna amin. Ya Allah ya Rabbal. Neng, neng, anda yang belum pakai jilbab pake. Aing nu ngomong di tukang, kadenge ku aing bil, kadia gareteng. Deh, panatik ngomong jilbab, nu jilbab ge teu bener. Aya kadenge ku aing sok sia, aya sia di tukang ta. Ngeretek ka aing mah gagabah sih. Dijawab ku kuring aya kene, dengekeun jawabanana. Cacak cacak ditiung geus teu ecreg, komo lamun teu ditiung. Dakeur jelema ngomong kitu eta dua kali maneh dosana. Hiji maneh dosa tarek nutup aurat, dua maneh ngajejeleh nutup aurat. Dua kali maneh dosana, dua kali lipat istighfar aya kene. Awas. Dua tah. Tilu contoh takaran Allah. Ari awewe teh ceuk Quran, wa wassainal insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahni wa fisaluhu fi amain. Awewe teh hiji kudu nganung, dua kudu ngalahirkeun, tilu kudu nyusuan. Palebah nganung mah ngalahirkeun bararekeu ibu ge. Nganung pasti ngeripu-ripu kayak nganung deh weh gini aneh. Nganung ngelahirkan osok. Ngan palebah nyusuan. Awewe ayana loba nungurangan takaran Allah tadi. Palebah nyusuan. Manena tenyusuan. Dipinahkan orok nyusuna kena sapi. Ari susu kaleng susu naon. Ari di pabrik susu kalengnya awewe kita dibalulingir kia. Lamun di pabrik susu kaleng awewe dibalulingir kia. Ustad, Pak Camat, Pak Kesra, abdi rek istirahatlah sabulan, rek refreshing abdi moal ceramah, rek daftar jadi pagawe tukang meres susu. Resep beureun kieu. Eta teh susu sap. Matak pantas ari ngalagu jika duheu di posyandu. Aku anak sehat tubuhku karena ibuku rajin dan semasa aku bayi aku diberi bohong ngomong nawungku kalau banyu suan karena sapi matak pantas geus gede budakna kelakuanana jika sapi sabab anak sapi dan dititahku Allah wa fisaluhu fi amain geus dikurangan takaranana ku inungna tuh
Kolot baheula mah tingali ibu baheula ari ikhlas geuning nya nyusut teh budak disusuan sabeulah budakna sabeulah bapana. Kadang-kadang bapana mah taralila teuih. 15 menit ge cukup. Budak cangkeu pindahkeun ka kenca, pek teh gigi deung mung ah bau rokok. Bapak-bapak, ya geus kolot napan nya. Aya aki-aki gawena nyusu ka bau ka bajikanna. Ari aki nya eta aki mah geus malik deui ka budak. Tuh coba baheula ibu-ibu ge ngahuapan budak oge ikhlas. La ilaha illallah. Ngahuapan budak teh geuning pikaramona ge diletakan ku anakna teh. Ben itu nama dibeueung. Ari ena sok anu ngabeueung tara. Naha betara? Tuh nya cek aing ge geuleuh cenah ieu mah. Ayeuna mah cali di beuweung paju di blender atuh. Hopek blender. Hayang naon-naon anakna di blender. Geus jebrog lieur huluna anak blender eta. Hoda Pak Jujun da geuleuh cenah ngabeuweungna. Tah eta mah tak kedah saur sering gaul ge. Ciduh indung jang anak mah ngandung ubar. Sok baheula budak ti dagor, tara diwat merahan, baheula mah bencenur tarangna diletak we. Bener teu? Budak belekan, kuciduh inungna we janari, apa? Budak kena kucacar diletakan we janari, apa? Matak sagelo-gelona budak baheula baong di luar, lamun geus ngomong inungna bapana taluk budak baheula. Ari ayeuna pan lain ngahuapan ka budak geus dihalangan ramo kana baham teh ku seno. Nu paling parah inungna ka arisan jeung ka salon anakna dihuapan ku pembantu. Matak pantes geus jebrog anakna teu pati hormat ka inung bapana ge. Da inung bapana ge teu balener atuh mere keadilan mere kasih sayang ka anakku. Dua, tilu, opat. Takeran geus sebelah dinya. Ayeuna tinggal bapaeun wah awewe-wewe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Adan mana tah? Adan jujun lila-lila amat. Adan Mekah, kumah adan Mekah. Geus poho deui adan Mekah mah isuk rek umroh ge, rek ngapalkeun adan poho. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mekah. Adan pada erang kumaha? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aduh. Moal geus aya baiat, babaiat, dumimpinna ge amin. Bayat para pemuda anak kudu siap menjadi pemakmur masjid amin. Itu le masjid aki-aki nu adan eta nu komat eta nu ngimaman eta. Bas ngimaman geus kolot pohoan aya makmum duaan ditukakna. Bismillahirrahmanirrahim inna anzalnahu fi lailatul qadr. Cek makmum til. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Sob disentakan hati tukang nurut inna anzalnahu fi lailatil qad makmum ungek wa ma adroka ma lailatil qad cek makmum tua wa ma adroka ma lailatil tua malik nari ya kena kaki-kaki ari aing tul kunsya titatil ari aing til kunsya titatul ya bubar atau sholat bagi ada kena para saya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Cignek nanya, ari salat awal waktu jeung salat akhir waktu alus mana? Keur bapa-bapa, ari berjamaah di masjid jeung di imah hade mana? Ari Rasulullah nyontoanana berjamaah sorangan. Ari Rasul nyontoanana awal akhir. Ari dipada herang loba nu di imah, na loba nu di masjidna. Ari dipada herang salat zuhur satengah satu aya. Jam 1 can eling kana salat aya. Satengah 2 bebolokot kana jeung pagawean aya. Jam 2 can eling kana salat aya. Satengah 3 karek salat aya. Aya kene di padaherang nu tara salat. Lain nu kitu patut teh ngurangan takeran belegung.
Ieu mah takaran teh kiloan, kiloannya heueuh anu di pasar anu beunangna teh. Takaran teh eta, takaran teh. Kiai ngaromong, wah tadi oge tah di dieu. Pan aya afdhalul dzikri tadi fa'lam annahu la ilaha illallah tadi gini mimpin tawasul. Afdalu dzikri afdalu tingali bibirna, tingali kapangong. Afdalu meni monyong nyebut afdalu nate. Afdalu dzikri ari pangutamana dzikir teh fa'lam kanya hakeun kumane annau sanya pangutama dzikir teh la ilaha illallah. Buktikeun enak, hitung ku pacamat, hitung ku pake serat, sa kabupaten Ciamis, sabara masjid, apakah setiap masjid geus ngageder tiap sholat la ilaha illallah? Dipada herang sabara masjid nu tiap ba'da sholat ngageder dikir la ilaha illallah, nu ku kiyaina sok diomong-omong afdalu, afdalu teh cing sok. Geus maghrib bungkul engge nyao, lolobana ngadu bako. Da dikirna saeutik ari ayat dibaca innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idza qamu ila sholati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Ciri jelema munafik teh di antaranana wa la yadhkuruna Allah illa qalila, teh dikir aing saeutik di magrib teh isya teh sakadeung tapi masih kene aya waktu ngadumako, berarti saeutik tah lamun jelema saeutik dikirna eta teh munafik. Ari bibir afdalu, afdalu. Ayah anu tiap pada sholat ngageder dikir. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Disalengserikan, digahgaikan. Jika nugelo, pertanyaan penting enak. Serius ayah ngomong. Nugelo teh sia atau anu dikir? Ayah ada yang ngomong belah di Tunga, di Garut. Heuh da ngaganggu ca tarik-tarik teuing mah ngaganggu. Ari zikir anu la ilaha illallah eta teh keur salat ngaganggu naon? Ngaganggu nu salat cenah ngomongna teh. Ari eta zikir dilakukeunna sanggeus salat atau keur salat? Nah, bet ngaganggu. Jadi ditanya kuing, nu ngaganggu, nu ngomong ngaganggu berarti si eta salatna telat. Dalamun berjamaah timimiti mah maka ganggu pan bareng salatna ge. Ku salam si eta mah batur geus salam karek datang ka masigitna, batur geus dikir mana karek geun nyakat matak maneh anu kudu eucregna awal datang ka masjid mah teu kaganggu. Keun ayeuna mah kagok ngomongna dionang diheuk teu kajeun aing. Salam serius ta beat teh ieu innal ladzina yubayyi'unaka innama yubayyi'unallah teh ulah ngaranna wungkul beat tapi anggotana teu dibareueun. Ditegasan kuing ayeuna ye, bongan beat judulna ye. Ya, dengekeun mesaro, nining, titin dengekeun. Aya jelema dinu ngomong, "Oh, da tarik-tarik teh mah ngaganggu, eta mah ngaganggu salat, kaganggu kunu ngageder dikir." Lain kuring nu ngomong Quran. Innamal mu'minuna allazina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum surat Al-Anfal. Sanya najama momen mah di mana disebut jenengan Allah teh ngageter hatena aya jelema la ilaha illallah kuring kageter hatena eta mukmin. Ayeuna aya jelema ngadenge la ilaha illallah aya nyebut ngaganggu. Pertanyaan uing penting ayeuna tegas, sia teh jelema mukmin atawa kafir? Suga dideuk meungkeung kumpul bunga terjadi loba capa jujur alus meungkeung loba bagaimana kumpul kabeh persis mama dia alus kudu aya kabeh meh kadenge ku kabeh. Wah serius ya mamang uing uing keur dikir la ilaha illallah ngakebuk heh eta sia dikir budak gideg weh hulu teh teu sian coplok sia sirah. Mamang kuring teh bemo sarua tu tukang sugat sogot kitu. Ceuk kuring, ai kuring diajak diadu mah da biasa ti leuleutik ge ka di pasantren pagawean diadu jeung sanisa jeung diskusi beuki. Ka di mahasiswa ditanyakeun si Jujun. Eueuh dosen anu teu kawiwirangan tadi kelas ditanyakeun. Setiap dosen pasti ditanya kuring, pasti anu mentok nu teu kajawab. Sareng si Jujun mah gaweana tukang nanya.
So, tingali aya dosen nanya, "Ulodododo ditanya, punten, punten, punten. Kitu apa gawean teh?" Bawel uing. Leuwih ti awewe bibirna. Aina kuring. Kapamang kuring. Mana sia teh budak gidog sira kedikit teh sian coplok. Kuring mah dibalikeunna gampang. Heh. Abdi mah mangkeur ngadua ka Allah hayang coplok sirah keur zikir. Jadi diwalikeun ngajawabna teh kitu uing mah. Hayang kieu abdi mah la ilaha il ceng ceuk teh sirah teh coplok. Eta mamang kuring lain cicing kadan ngagebug. Eta sia ngomong murtad sia teh kafir tah. Nah, abet mah kafir. La ilaha il can sampurna kana la ilaha illallah. Nah, kalimat thayyibah geus maneh geus paeh kafir. Tah ieu ceng temang aing ngabanggakeun HP 31 teh ieu. Aing syariat teh make torekat teh nu kieu ya. Apa la ilaha illallah nu diomongkeun mah mang kalimat nafi isbat ceuk uing ka pun paman. Apan isbatna mah geus aya di jero. Memeh nyebut la ilaha ge ieu mah geus hirup. Geus aya Allahan di dieu mah. Memeh nyebut la ilaha illallah na jantung mah geus hirup. Begitu la ilaha illallah na beres, uing ka kebon, paduli teuing bibirna mah da geus banyak ka kebon kudu macul bari la ilaha illallah. Panu ieu na nu hirupna. Mata penting aya talqin teh, aya beat teh eta. Nabi Adam dibeat, moal mun teu ditalqin, harita ku Allah moal ditarima ta tobatna. Fatalaqo Adam. Ditalqin heula. Nabi Muhammad teh dibeat heula. Begitu keur cicing di gua Hira teh datang Jibril, "Iqra." Nabi ngajawab, "Ma ana biqori." "Iqra." "Ma ana biqori." "Iqra." "Ma ana biqori." Pertanyaan, jawab. Ai Nabi Muhammad bisa maca teu? Tah ieu teu balenerna teh. Lamun Nabi Muhammad bodo teu bisa maca, umi dihartikanana bodo teu bisa maca, teu bisa nulis. Punten sifat nu wajib di nabi anu opat coret hiji. Nabi boga sifat nu wajib opat hiji. Siddiq, hartina bener. Dua, tabligh, hartina tukang menyampaikan kebenaran. Tilu, amanah, hartina jujur, terpercaya. Opat, fatona, hartina pinter. Maknya jelema pinter teu bisa maca. Wajib deh hukumna teh tete di nabi teh. Maknya nabi teh bisa maca. Terus Pak Jujun kan buktina teu bisa maca. Lain teu bisa maca. Nabi bingungan sabab malaikat Jibril teu mawa kertas jeung tulisan. Untuk kia tah Muhammad baca. Misalkan kira baca. Mada protokol kakuring rek naik. Baca Pak Jujun. Nyawing nanya baca naon kan. Baca. Baca naon ari akang. Teu bisa maca baca naon. Baca. Teu bisa maca abis baca naon. Lain temannya dosen teu bisa maca. Lain teu bisa maca. Bingung kudu baca naon. Protokol ini tah maca beri temawa tulisan. Mata geus tilu kali Iqra, maha Nabi Qori Iqra, Iqra ditahan Iqra bismi rabbika. Lain bi asma'i bismi, baca dengan satu nama Tuhanmu. Hiji ngaranna ge teu kabeh, teu Jabbar, Ghafar, Rahim, Rahman teu. Bisi jadi si Rahman tukang malingkai. Nu hiji we bismi rabbika ditancepkeun. Ka mana nancepkeunna? Lain Nabi kudu nurutan bibirna nyebut Iqra lain. Nazala bihir ruhul amin ala qalbika litakuna minal mundzirin. Qur'an. Geus turun malaikat Jibril mawa ieu Qur'an ala qalbika kana hate maneh Muhammad. Tah, Nabi teh ditalkin hatena diasupkeun ismu zatna supaya napal sumarambah kana baya, ngahiji jeung daging jeung tulangna. Pait kulit pahang, pait daging pahang tulang, pait ketihna pahang tulangna. Didinya sabab di jerona aya ismu zat, napal dibabawa ka mamana bareng jeung Allah salilana. Tah kitu. Matak beres gerakan la ilaha illallah terus ngahulang leup ceuk nu bodo tuh capek teuing dikirna tapi ka terus nunutan belegug lain nunutan tawajuh teh leup di jero ini teh ka sawah eta nu hirupna ini ka WC eta nu dikirna dari WC na teu meunang subhanallah berosot alhamdulillah
kusia deui Allahu Akbar, teu meunang di WC mah ngan kade ku sabab teu meunang nyebut subhanallah diucapkeun na lisan, loba we nu nganeurangkeun ustad dibelah ditu mah di dieu mah insyaallah moal aya di dieu mah palagi tercerdas alahi amal dibelah ditu mah loba ustad ngomong yo di WC mah sia tong dikir kan geus salah teteh ngomong teh. Maunya di WC tong dikir atuh di WC tong dikir mah berarti di WC tong ingat ka Allah, berarti kudu poho ka Allah. Kumaha lamun keur borosot teh keur ngising, borosot wadukna, hos kaluar nyawana, berarti paeh keur poho ka Allah. Amit amit. Mata geraneangan urang pada herang zikir nu geus teu kahalangan ku WC. Dikir nu geus teu kahalangan ku pacul, dikir nu geus teu kahalangan ku udud. Masing keur udud kudu bisa dikir. Di mana? Tah eta mun HP mah kudu neangan pulsa, montong meuli HP wungkul. Ari ayeuna umat Islam parebut HP, apa alus-alus HP. Ai pulsa teu garableng. Nu diperebutkeunna salat kan utek-utekan curuk jeung nu ngajanteng curuk. Musab beungeut jeung henteu. Nu kitu ku cetek-cetek amat sih. Allah mah mah nyatet utek-utekan akang moal. Lamun Allah nyatet utek-utekan dicatet kana ku Allah, alah leutik teuing Allah teh nyatet utek-utekan suruk na jeung nu lain. Berarti kabeh jelema kudu curukan. Lamun Allah nyatet curuk utek-utekan jeung henteu, kabeh jelema wajib curukan. Kumaha buntung? Awas, parbute HP. Ceuk nu boga Nokia, mending Nokia HP mah. Nokia mah alus, jaba tipe ieu mah tuh bisa dibuka. Ceuk anu boga Motorola, mending Motorola. Ceuk nu boga Ericsson, mending Ericsson. Heulah alus kabeh geulah, alus HP-na lah, alus-alus ceuk weh teh. Cing ka dieu anu boga Motorola, ka dieu. Nu boga Ericsson, nu boga Samsung, anu boga Nokia ka dieu ngumpul. Ciek di inyeum kabeh rek nelpon. Ceuk nu boga Motorola, teu boga pulsa. Ceuk nu boga Samsung sarua weh tinggal 200. Lumayan 200 mah meusan. Ceuk nu ieu komo kuring mah nol pisan, ceuk nu boga abdi oge sami keur nanahaon HP-na mahal teh gableg pulsa. Ari utek-utekan suruk jeung henteu dipaseakeun, usoli jeung kunut diparbutkeun, ari hate malaweung ka Allah keur salat, inget ka sawah, inget ka kebon. Diantep wae. Tah alus batak baeat geus ngahijikeun kabeh organisasi babarengan teu Persis teu Muhammadiyah. Syukur ayeuna naik saeutik, tingkatkeun gratangan pulsa ayeuna mah. Da ku pulsa tepina nelpon teh lain ngeulah hepena dibaledogkeun. Wewe telepon pamajikan, mama, lain kitu. Jadi balik ka Allah mah lain ku utek-utekan curuk, lain ku teu utek-utekan. Lain ku make sayidina jeung teu sayidi lain eta, datang ka Allah mah waja'a biqalbim munib, geura urus tah hate maneh supaya balik ka Allah. Boro-boro keur ulin kieu, boro-boro keur ngaji kieu, keur salat hate di kebon, di sawah, di tempat dagang, di kantor, eta geura urus. Kelemahan umat Islam teh eta nu tadi ngurangan takeran nu diurusna cetek perkara leutik. Ai palbah nu gede anu ku Allah diancam boro-boro salat di padaherang, salat hareupeun Ka'bah lamun hatena maleuweung mah narakawel. Eta teh perkara gede garapeun, da beuteu digararap. Awas, ngaji seutik loba kiai era. Engke ngalagu Samson paneuri. Lagu raja paneuri. Matak Mamang Uing ngahuleng. Heueuh nya euy heueuh. Ek dalil naon amang nu kaluar? Da mah bisa ngajawab eta mah sok kabeh ge bakal ngaku heueuh heueuh. Heuh tapi pat jujun syariat teh kudu bener halus syariat kudu bener sabab lamun torekat teu make syariat eta ge ditolak mikung ngaranna. Nu penting mah dikir ae ka Allah hate keun bae teu salat ge. Ah torekat gelo tamu. Ai salat teh kudu ecreg, cangkangna kudu ecreg, rukukna kudu bener cek ilmu fikih, sujudna kudu ecreg, cek ilmu fikih kudu kumaha eta salat nu bener timiti wudhuna, timiti diukna, timiti nangtungna, timiti gerakanna kudu bener eta teh. Babacana kudu bener da jelema ge boga ceuli. Boga ceuli jelema ge babacaan imam teh kudu ecreg da jelema teh boga ceuli, ceuli jelema teh hargaan. Ulama imam shiratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladhdallin. Nya pantes ting buring kak oge imam kitu mah tu mamum oge da ceulina ge awas. Coba mun ustad cecep nu imaman pan genah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sabab bismillahna dilaunkeun. Mun bismillah ditarikeun bismillahirrahmanirrahim paduli duana ge dalilan ieu jeung kudu rame sagala.
Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Luikeun nu imamanana ngeuna Ustaz Cecep mah da juara nasional. Wal adiyat dhabha fal muriyat qadha fal mughirat subha fa tarna bihi naqa fa wasaqna bihi jam'a innal insana li rabbihi lakanud wa innahu ala dhalika lashahid wa innahu li hubbil khairi lashadid afala ya'lamu idza bu'thira ma fil qubur wa حُصِّلَ مَا فِي الصُّدُورِ إِنَّ رَبَّهُمْ بِهِمْ يَوْمَئِذٍ لَّخَبِيرٌ. Minimal kitu imam tadi pada herang teh. Kudu teh sabab jelema boga ceuli syariat ge kudu ben. Ngan ulah cukup ku cangkangna eta eusina. Mata ku Imam Ghazali mah syariat teh make torekat mah ibarat parahu eueuh lautan, dialus-alus teh di darat. Alus parahu sayah mah tina jati emas. Percuma cicing wae deui urang ka dinya kentah ka panganarankeun. Burak-burak keneh eta bocor. Dibangga-banggakeun wae dipada herang bawa atuh kana laut. Burak-burak geuning bocor. Jika nu tadi asa geus pang elmuna loba teh ai salat batur make qobliyah santrina ieu ajengan teh qobliyah pan bocor teh teh ajengan bocor teh teh kitu teh tah begitu bocor lain dicacak parahuna tamal nu bocorna teh kare kapangih ka ditu mah hakikat makrifat teh kita diajar pantekrana geus areuweuh ayeuna mah eta teh leungit matak Mamang Uing dikitu kan cicing eta camane gudag gedog sira aya mangpatna aya atuh ceng teh naon mangpatna keur ngagerakeun wah jero ceng mang dioyagkeun jarona tinggal tukang dagang binih lauk mun leumpang teh ceng teh bari ngakeol teh geus ngolauk teh lauk lauk lamun teu ngageol eureun heula dioyag-oyag buleungna tanyakeun ka tukang lauk kunaon eta bari dioyag-oyag ngabe hirup nu jerona. Da tukang lauk lamun balikna mah da jag-jag we. Lamun tukang lauk balikna jag-jag leumpangna beak ta laukna. Sok teh cobaan, jadi ulah loba ngomong da cobaan asakeun, dikir cicing bari kieu ta. La ilaha illallah. Terus ada goyang. La ilaha illallah. La beda. Sok karasaannya beda. Kusama kita sok ayeuna mah urang balikeun deui takeranana nyebut afdalu teh urang bari praktekeun atuh. Ulangan ukur bibir afdalu zikri adikirna ngukur bada magrib jeung bada subuh sakeudeung aya lohor asar beten galikir. Datang welini jeung banjir siga panganaran ting gorowo kaluar tsunami. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Eta mah dikir soak atuh sia teh. Ari datang bencana karek gogorowokan, ari keur aman kalau bawa duit ngajedog wae pan Allah nya teu murka kitu Allah ka jelema kitu. Ari aya jelema nu ngageder dikir teu nyaho keur bencana teu nyaho keur aman digareuhgeukeun pan geus lalieur jelema ayeuna mah. Nu zina diantep, anu nikah dipergunjingkeun pan geus teu balenar kalakuan kitu. Nu dikir dijejele, aya nu poho ngajedog wae pan lieur jelema. Ampura minimal mun geus kieu teh eueuh deui nu sok bulal belayal ka nu sok didikir hayo mucang meceng ka ditu ngajedog si cilaka si laing bejaan terus teraskeun ke ngadongeng deui eta mangke urang ngaji deui ka dieu urang terangkeun kumaha cangkang jeung eusi tak pantes ku sabab ngan ukur cangkangna wungkul eueuh eusian tingali jelema ayeuna di SMS ku Allah mapan teu hudang. Jam 2 peuting di SMS ku Allah. Allah nge SMS da eueuh pulsaan HP-na atunya pekarerek we. Ku Allah di SMS teh, "Wa minan laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa ayyab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda." Hudang tong hese wae. Seperti lima peting terakhir mana? Hudang! Dua peting lima peting, hudang! Salat, tahajud. Di SMS ku Allah, nyata kata rima SMS lagi dan hatena wah Allah.
Di SMS ku iblis karek teh hudang. Di SMS ku Allah mapan kerek geus salakina. Pamajikanna na. Mitohana atur. Atur geus aki-aki. Eueuhun tuan. Di SMS ku iblis. Saksikanlah final Piala Champions antara Liverpool melawan AC Milan nanti malam langsung dari Athena Yunani di televisi kesayangan Anda RCTI pukul 2. Jangan lupa nantikan. Setengah 2 geus harudang narinyuh kopi molotot bari ngaladang-ngaladang roti bakar. Ketika subuh eueuh nyebutkeun tunuh dapul sana ngahiji jeung iblis satu lain jeung Allah. Hayu ngaji serius mah capek. Tara abi antara nuju tara kana huut eta jadi teu nginum. Timbangan ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahida. Hei nabi, sanyana kami geus kutus anjeun teh sebagai saksi ya. Jadi lamun hayang nimbang mana bener Al-Qur'an Rasul ya contohna. Tuturkan ari ayeuna pan geus ditimbangan Allah geus dikurangan, Rasulullah geus dijadikeun pedoman, aikeun anak urang Britney Spears, lain Rasul, Agnes Monica, Justin Timberlake, Ratu, Raja, Rampok. Heudah, ai jujur, tingali geuning ibu-ibu gepan, lain tadarus bapeuting teh pandola mah ibu Yasin, Waqiah, Maryam, Luqman, Yusuf pan ditalar kolot baheula mah. Ayeuna pan lain Intan. Tadarusna teh nu kadenge ti imah lain ngaji deui tadarus Quran. Saeba. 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 Bi eba. Belah ditu, belah dieu pas nyanyi bisa kabeh nyanyi kabeh. Bila yang tertulis adalah yang terbaik, kan ku jadikan kau yang terindah dalam hidupku, namun takkan mudah meninggalkan jejak yang telah terukir abadi sebagai kenangan yang ya cek aing oke. Eta teh lain budak ngoran ini atuh Kang ayeuna. Buntu loncer tinggal hiji teurina. Ampun Gusti. Kolot urang mah baheula ngakeul oge panyutuan pare pun biang. Allahumma fillaha warhamna wa afiyah wa afan. Pun biang manutuan pare bari shalawat pacaman. Pake sra. Ngakeul bari ngadoa geger nyeman kusuring sok dideketan pek teh kieu doana teh. Rabbana angzilna mungzala mubarakah anta khairul munzilin, ya Allah limpahkeun barokah kana sangon nu jadi akal ku abdi sing jadi sungsum sing jadi balung sing jadi tulang sing mensrang kana anak otak abdi nu keur sarokola, ya Allah kitu pun biang mah geger nyeman. Jigana kolot ibu ge baheula karitu baheula ari anu pan lain geger nyeman ngadoa nyeri eta moal beunang diubaran. Kajen tu tumpuran bae teu panasaran mengpengorak kene mengpengurang can batian pek keraserakeun talak tilu sakalian teu butuh lalaki curaling isrek lehona kana sagu diakeul we tuluy budak tahar mah eta sang wuduk heueuh pukul leho ka akeul. Mending eta mah lagu kolot ieu mah nini nyeplok nok lagu ABG. Maafkan aku, menduakan cintamu, berat rasa hatiku, tinggalkan dirinya, dan demi waktu. Ayo barang bentar tutung nokna. Nya pake serah bahwa lama abdi ke kamar mandi, di kamar mandi bari heotan, apapun bapak teh gegedor bahwa lama tuh. Jujun sia jika kafir sia teh mani herotan jika Yahudi sia keher itu eling sia mani teh pun bapa kapungkur ayeuna pan lain ayeuna mah kolot ayeuna mah mun mani budak bari gogorowokan di kamar mani inungna pan di dapur lain nyarek na kolan katel kompak bapana oyak-oyakan meja makan kan kitu
Gerowok budak di kamar mandi, jujurlah padaku. Bila kau tak lagi cinta, tinggalkanlah aku. Bila tak mungkin bersama, jauhi diriku. Lupakanlah aku. Wow, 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 wow. Hidungnya di dapur, ateng, ateng, konteng, ateng, konteng, ateng, konteng, konteng, konteng. Bapak nak. Aduh, ayo nama iblis yang setan geus ngahiji di gogobrok riweuh aing. Yuk ah, mudah-mudahan sababiah na bayat, aya bayat bersatu di dieu sadayana urang balikeun di takaran jeung timbangan Allah. Mudah-mudahan bencana nu geus aya dicabut anu teu acan tong jadi diturunkeun ku Allah. Alah, sia geus sajam setengah. Teruskeun, teruskeun. Kumaha Kang Kusnadi we lah. Ibu mah gratis iya. Telo. Walam yamna'u zakata amwalihim illa mana'ul qatra minas sama'i walaulal baha'imu lam yumtaru. Tepati-pati urang pada herang jujun nahan zakat tara dikaluarkeun komo sodako infak manu sunatna nu poko nu pardu zakat dihakan wae bagian batur diteureuy wae, maka Allah bakal nahan hujan tiluhur langit cacak-cacak lamun sasatoan cek Rasul maranehna moal dihujanan. Jadi lamun tadi bret hujan, alhamdulillah kenging rahmat. Tong wakale geng, introspeksi. Nah pantas bebeungeutan jika orang meunang keneh rahmat ya Allah. Hak batur di dahar keneh. Sok aya di dieu nu beunghar, dipada herang aya nu beunghar aya. Seur seur seur. Aya nu tara zakat aya. Jelemana hadir teh ayeuna. Cina naek ka panggung, tampilingan ku aing di dieu. Pak Jujun, nau nih gitu, dah kerasnya mendapatkan ta Allah. Ari zakatnya nggak bersihan harta, ibu. Ku Allah teh dina harta mana teh titipan ti Allah, ta nitip. Ya teh dina harta mana teh titipan ti aing yang pakir, yang miskin, yang dalapan asap teh ta iya tadi titipkan. Tapi rak kita 1 juta teh ngan 2.5%, mungkin 1 juta teh mah 25 ribu teh nu batur lain nu mana. Bikin keluarkan hela bersihanlah harta mana teh tong akan barang batur. Ini nama gusti diharakan, ini sering keluarkan. Bener teh. Nyaah teh panti pangeran, tapi eta teh rezeki teh lain nu maneh. Kotor kene di dahar jadi kering atuh jadi penyakit, patak tinggalin beunghar kopet mah garing teh kapala. Dan nu miskin mah tara ripu, gering nu miskin mah roromeheun, kutil, bisul, buduk, paling geuleuh hapur jeung nyeri cangkeng. Cing nu beunghar tara zakat, jujur lagi ka aing ge tara zakat. Beunghar tara zakat teh tegering cager, Pak, penyakit lain fisik unggul sih, rezeki penyakit. Beunghar ku beungharna. Anak baradagong. Ay anak miskin tatangga saroleh, anak tatangga mah bersih dibere parabna, anak mana mah kotor tah duit batur harta batur dihakan kene. Oh, Pak Jujun, nu beunghar mah tatung ngeunah barang dahar ceuk saha? Panen puluhan ton dahar di gram saeutik. Nu sababna kencing manis, beunghar lebah manana? Boga domba 100 ekor, ngadahar dagingna teu meunang, kunaon Kang? Darah tinggi. Hayu pangangonna panyawahna barang hakanaon we tara gering. Kudu mikir, alah jangan-jangan kita siksa ti Allah, mikir. Ah Jujun, nu beunghar mah atuh bisa-bisa ngareunceuman pamajikan hepek. Duh hulu petnyawa neangan duit bapak-bapak tepikeun ka salat di akhir-akhir demi membahagiakan anak dan istri. Meunang duit belikeun kana emas pikareunceum sasiku sugan emas teh bisa nyiku. Bakat ku kahalangan ku emas pika sikuna teh bisa dicikukeun. Make berlian api-api sasalesman punten nuju salesman duh punten. Tugu nemongkeun berlian. Make baju wol sombong tak, ieu mah wol asli Australia wol. Legeg, ai baju wol di jeuna tina bulu naon. Ai doma make baju wol unggal poe sombong teu. Aya doma sombong aya. Sugan pada herang aya doma ajeng-ajengan wol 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 aya teu. Pada saumur hirupna make wol teu sombong. Geletuk ka pamajikanana anu direnceman emas teh pae. Bapana pae. Pamajikan anu direnceman emas kawin deui jeung batur. Rana beunghar teh bet boro-boro aki-aki budak ngora ge daraekeun kana beunghar. Di Garut budak 22 tahun ditawaran ini 70 tahun pada beunghar naek nikah we harepanana teh hayang hartana sugana buru-buru paeh karek 2 poe nu paeh na budak ngorana barang diparisa ka puskesmas ceuk dokter ieu budak karacunan susu kadaluarsa. Ni disedot atuh nyaho Hasyim. Ha ha ha.
warisan, bungkok deh gelut perebut warisan. Terus ayah harta nu ngabela bapak mana atuh, menang seumur hirup dudug hulupet nyawa dudunya teh, nu ngabela jiacan pan rugi bapak teh, betul kanya rugi teh. Anak mah boro-boro pamajikan, boro-boro di akhirat di dunia kene geus jadi musuh. Sok pamajikan ninggal pae jiga nu bapak tong ninggalkeun abdi. Bapak di Garut aya muni muter Kang tepi ka kuburan eta pamajikan teh ulah ninggalkeun abdi, abdi milu. Pikeun nu rek ngubur hese ai uing jelema net poksan. Sok atuh rek milu mah cemburu. Boro di kubur ku aing cemburu. Jempewe cerikna teh, siga nu heueuh ai geus tilu karek tilu bulan 11 poe, karek lubar ida kawin. Gelo, milu-milu jiga nu heueuh. Di dunia wae geus ngamusuhan anak pamajikan teh, komo di akhirat lain teu meunang nyaah ka anak pamajikan. Kudu imang yeun kahadean teh atuh anak pamajikan urus da salah sahiji bagian tina ibadah urus anak pamajikan. Tapi eta hak batur montong dihakan, dikeun. Ieu mah bakat ku kopet-kopetna atuh dagra. Aya di pesetopan di Ciamis anu ngamen, teh tadi tutupan kaca mobil. Da teu menta rebuan tata nu ngamen teh 100 perak ge dibere bungaheun. Boating nu nyalametkeun maneh teh eta nu 100 perak nu dibikeun ka tukang ngamen nu teu nyaho tiba-tiba timbangan we teh berat ku eta bae salametna teh. Pan kata amal teh ditimang Jujun Junaidi ditimang amalna. Ngek berat ka katuhu. Berarti si Jujun loba ka hadeanana ka surga. Amin kitu. Kitu. Ngomong geus sajam satengah mege muni hese nyebut amin ge. Balikan deui ah mekompa. Jujun Junaidi ditimang amalna, pek teh berat ka katuhu berarti jujun loba kahadeanana ka surga. Genah pan aing teh ka jam 12 kitu nanaon lah di aminan. Mang Dukduk ditimang, eh berat ka kenca berarti loba ka gorengan ka neraka. Kang Kusnadi ditimang. Saimang ternyata. Saimang, malikat bingung. Ka manakeun Pak Kusnadi ieu? Ka surga da imang ka neraka ku. Tiba-tiba malaikat keur bingung, ngek berat ka katuhu saeutik lap ka surga Pak Haji Kusnadi. Kenapa sababna Haji Kusnadi jadi berat ka katuhu? Eta mere amplop ka wing gede. Eta gitu. Jadi eta mah ah kumaha Kang Haji we lamun hayang saimang pek. Pake sra sarua kita ditimang. Pake sra teh ditimang kita gitu sarua kita juga Pak Kusnadi. Leih bener kaku saeutik eta namahan bensin. Tong dianggap ketang pakai serat, tong dianggap heureuy abdi mah. Jadi ku pakai serat, tong dianggap heur. Astagfirullahaladzim. Aduh, I'm sorry, just kidding, man. Jangan dianggap pakai pakai serat, jangan dianggap jujun. Tadi hanya ngomong, hanya sekedar main-main. Ya tolong oleh pakai pakai serat, jangan dianggap main. Ya saruahnya, nyetina naon pak ketang temerega itu pak tera panggide mah. Kak, didoakeun ku abdi sing balaleunghar urang pada herang teh. Tapi beuki baleunghar teh ulah beuki kopet. Beuki beunghar bari beuki sok salat gitu. Beuki beunghar beuki sok saleh. Telo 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 telo. Opat, gancangan ah. Wala naqdu ahdallahi wa ahda rasulih illa sulita alaihim aduwwun min ghairihim fayaqda ba'dha ma fi aidihim. Tepati-pati urang pada erang memutuskan tali perjanjian jeung Allah jeung Rasul, maka Allah bakal ngutus satu golongan keur ngalemahkeun kekuatan urang. Jadi jangan pertanyaannya jangan salahkan itu, jangankan ini utusan Allah nih. Pertanyaan sekarang kan ada, kenapa umat Islam ini kan mayoritas tapi seperti minoritas? Kenapa bukan merumuskan malah dirumuskan? Kenapa bukan menentukan malah ditentukan? Kenapa bukan jadi subjek malah jadi objek? Dijawab kunubil, da pantas Islam na Islam plang, Islam organisasi, Islam partai, Islam pagede-gede sepanduk. Agama cuma di lisan, tak lagi diamalkan. Keimanan pada Tuhan cuma berupa slogan. Iman dan takwa ditulis nana spanduk. Mari kita tingkatkan iman dan takwa. Nyeun spanduk mah kadang-kadang teu salat.
Lafad Allah ditulisna na sajadah Allah, na keramik Allah, na paimaran Allah, dina mimbar Allah, dina mukena Allah, dina dinding Allah, na luhur menara masjid Allah, tapi jelema nu nulisan Allah na hatena Allah. Nu tadi makana tungtungna nu tadi teh pagede-gede handphone pa alus-alus plang teh. Mudah-mudahan di dieu henteu, amin. Mudah-mudahan saya akan bawa ini. Bayat ini kan saya bawa ceramah kemana-mana insyaallah. Buat lihat di pada heran. Geus ngahiji umat Islam teh geus eueuh gontok-gontokan. Persis NU Muhammadiyah gabung kabeh dalam satu naungan. Ngaji cek Akang teh mah meh teu pasea, ngajina geus sami sarua kabeh maca Quran, alus. Puguh-puguh ibadahna geus dijamin maca Quran mah. Amin. Jadi kukuring ya punten ya mun dicacanak di dongeng-dongeng kabatur hampura we nya. Di kahadean mapan penting di dongeng-dongeng kabatur satuju. Tapi engke ulah kieu engke bisi di dongeng-dongeng kuing moal penting ka mana-mana, kete datang ka dia ternyata di dia kenyataanna teu bener. Matak saeungeus ieu urang buktikeun yen ayana bayat, ayana persatuan ieu teh mengikis kabeh kagorengan anu ada pada herang babarengan. Amin. Kemun aya nu ngalongok ti ditu nu ngadenge Om Ifar Ciwing ku guru ka pada herak ka aya buktina di dieu kampungna aman, kecamatanna aman, damai, syariat Islam berjalan dengan mulus. Lain syariat Islam bi makna negara, sabab nu disebut syariat Islam bi makna dalam sistem kehidupan dipraktekkeun dina kehidupan sapopoe. Kudu eta teh sabab ceuk Nabi dina hadisna nu terakhir tadi, wa man lam yahkum a'immatuhum bi kitabillahi illa ja'alallahu ba'sahum bainahum. Lamun urang pada erang teu wani nerapkeun hukum Allah dina kahirupan sapopoe, na semua sistem kehidupan, setiap nafas kehidupan, maka Allah akan menjadikan di antara kita bertengkar, ramai, goncang, teuh amanah. Kumaha ho hukumna ti Allah bersatu teh ditatap Allah dengan rahmat, bahkan Allah negor ka jaman geus aya di tepi jurang kahinaan, buru ngahiji waqtasimu bihablillah jami'an wa la tafarraqu. Dicokot ku Allah dijahit, persatuan teh ngajahit perbedaan permusuhan. Tatap semua perbedaan dengan penuh kebajikan, kebijakan. Dalam hal yang sama mari kita bekerja bersama-sama, dalam hal yang berbeda mari kita sama-sama bekerja. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kabeh organisasi pasti nganjurkeun berjamaah, bener teu? NU nitah berjamaah nitah, Muhammadiyah sarua, Persis sarua, bring kabeh berarti sarua kabeh. Datang ke masjid beda seutik, NU make usoli, Persis henteu. NU maka Sayyidina Persis henteu, NU utek-utekan ngajanteng, Persis utek-utekan. Keun dalam hal yang berbeda mah mari kita sama-sama bekerja. Maneh gawe urang gawe tong merhatikeun Curug Batur. Kurang sholat dan merhatikan hatenya yang harap ke Allah, kadang merhatikan Curug Batur. Saya sholat detektif. Nah, eta, insya Allah aman kita mah damai, amin. Ya Allah ya Rabbal, tata kudu jadi laskar cinta kabeh. Contohan ku Nabi geuning keur papah di Ciduhan, kuat, kecrot. Dilawan teh ku Nabi nu Ciduhan. Mun urang ge di Ciduhan kumaha? Meureun teh di kadek mah. Nabi Muhammad mah ngadukur just smile. Tersenyum ngagelenyu imut kieu imut teh tempo. Imut teh kieu tembu. Kitu Nabi mah diusap easy going, the show must go on. Ini terus ke masjid. Subuh kadua eta ceuk nu bodo, ceuk nu baok, ceuk nu bohong mah eta reuhak dikoek-koek di jam 8 ngadaguan subuh. Wak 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 langganan abdinya, langganan non Muhammad, langganan Cidu, anu sing nyiduhan teh sumuhun nuju teu damang, masyaallah bade dilayan ah, bada salat subuh Nabi nguriling milarian bumi nusok nyiduhan teh aya. Pada herang lo kitu eueuh. Aya mau balad 40 di duruk imahna. Begitu sumping Nabi ka katro ka bumi na nusok nyiduhan teh. Peace be upon you. Anybody home? Would you like to help me to open the door please? I'm coming. Sieun nu di jero sa di luar. Abdi Muhammad, Muhammad saha? Nusok di ciduhan aku sarerek naon ka dia ngajak lut aing na keur geuning daguan geus tageur, geus prejudice, geus suudzon. Sabab manehna tukang hianat. Teu pisan-pisan. Abdi tetos kangen kana cidu salira di antos kita tadi. Subuh ban mampir beuteu aya wae mampirna pipi nguping-nguping saliran judu teu damang, nuju teu damang, bade nyaakeun panglayad abdi teh. Satengah teu percaya si kafir muka panto. Begitu muka panto ngaraga meneng ngahem naon ngaraga kahuleng ngaraga meneng. Sabab jelema nu dihianatan datang panghilana ngalongok tatangana sobat dalitna dulurna barayana cenah nu datang. Pan ngarumpuyuk asup Islam harita kene.
Kitu Nabi mah, ayo jadi Nabi mah bener cekuran wa ma arsalnaka illa rahmatan. Kabeh alam aman ku Nabi mah, alam jelema, alam lawan, alam kawan geus pugu sahabat, alam lawan aman ku Nabi mah. Alam jin aman, matak jin dibeat ku Nabi, matak di Mekah aya masjid jin. Sebab jin mah tadi beat ku Nabi di tempat eta di deukeun masjid, daerahna masjid jin. Aya jelema ayeuna boro-boro tatangga, boro-boro batur tatangga we di paseaan. Batu tatangga meuli imah maneh nyeri huntu. Tatangga maju dagang maneh muriang. Batur nyeun gedong maneh nepakan tarang teu kahar ti ku si eta geus nyeun gedong deui. Batur beungharna sia nyeri tarang. Bahkan jelema ayeuna mah tunggu dirarut, catang di rum. Hak juri gue diganggu, hayo juri ditewakan karena botol pek ditipikeun. Ditutup pakai cap sudah aman dari hantu. Kalau Anda membutuhkan kami, carilah kami tim pemburu hantu. Pertanyaan uing, hantu nu ngaganggu maneh, maneh nu ngaganggu hantu. Daing mah tara ngaganggu hantu, tara ngaganggu jurig, tara diganggu jurig aing. Baheula babaturan kasurupan kabeh di sakola. Iwati uing teh kasurupan ku jurig teh. Sebab jurig ge mikir raja aing cai mah meureun. Kita jadi kadenya, jadi urang mayu balik ngaji ti dieu makin bersatu daripada herang, amin. Perbedaan yo kita pandang sebagai sebuah kekuatan untuk menjadikan Islam lebih dinamis daripada herang, amin. Persatuan utamakan segala-galanya, sebab dengan persatuan semuanya terbangun dengan indah dan rapi, dan Allah mencintai orang yang bersatu. Innallaha yuhibbul ladzina yuqatiluna fi sabilihi saffa. Sesungguhnya Allah sangat mencintai orang-orang yang berjuang di jalan Allah saffa, dengan meramat enggak merapatkan barisan, bukan aing-aingan pacengcolan. Resepkeun kana berjamaah Allah teh saffa ka'annahum bunyanun marsus, seperti bangunan harus saling menguatkan antara satu yang lainnya. Perbedaan pandang dengan cinta, tersenyumlah kepada setiap orang yang kita temui, insyaallah kemaslahatan bakal teraih di pada hera. Jadi laskar cinta, laskar cinta, sebarkanlah benih-benih cinta, musnahkanlah virus-virus benci, virus yang kan merusakkan jiwa dan busukkan hati. Laskar cinta, ajarkanlah ilmu tentang cinta, karena cinta adalah hakikat dan jalan yang terang bagi semua umat manusia. Ini ngahulang lagu naon saya eta. Eta mah lagu ABG, mak judulna Laskar Cinta, anu ngalaguna Dewa. Pa jujur ni sagala apal gaul men, so what gitulah. Insyaallah, mudah-mudahan we wasilah ya pengawasan, mari kita kembali ke rumah dengan niat ikhlas, dengan hati yang tulus bersih legit kendara gede. Urang diajar di jelema anu menghadirkan persatuan, mengedepankan persatuan, membelakangkan perbedaan-perbedaan. Amin. Ya Allah ya Rabbal Alamin, semoga kita semua ditatap oleh Allah dengan rahmatnya dan diakui sebagai umat Muhammad yang bersatu padu masuk surga bersama-sama. Jadi sugatnya yang kita barengan langkah surga, abdi tiheula ibu paneuri teu nanaon. Atuh mah adil dibalikeun ibu paneuri abdi tiheula teu nanaon. Asa bareng mah intina mah babarengan ka surga, amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Tumpak sado kaleuwih panjang kudana abrug-abrugan, mun pidato tong sopanjang-panjang beuteung abdina kaburu kukurubukan. Buah tomat, buah peuteuy, tamat euy. Khudz ma shofa wa da makadar wal afu minkum, wassalamu alaikum.